Beran kangge digeden. Wios nu barerem nu eta bae teu kedah di lironan. Resep, resep. Digeden kemuni. Ibu Hajat mau aja bian Ibu Hajat. Enggak. Pak Hajat, ayah Pak Hajat. Aduh, iya karasana ti gedeng.
Nuker mabok asmara, Korea masa galah rupa. Negara, weh mabok hehe, tipe itu tipra sare, di gerangnya tergantung. Hehe, emot baeta anjena aku gerang-gerang. Negara mabok cinta, gara-gara eta mabok cinta. Tenuk ngolotan tenuk ngorah hiji doyeta. Pasti ngalaman aku gara-gara saya menolak keadaan. Gara-gara kita mabok cinta, tenuk kalau tahan tenuk ngora. Kabeh ge pasti ngalaman aku gara-gara saya. Mana nyeri, nyeri-nyeri tei, nyeri hati kita melarkan. Hanta benang ku diubaran. Aduh no eta bae, jadi dosa. Isuk runyung kasubuh, abdi tunduh muka gentulang. Mabok hiji deui, henteu beunang ku diubaran. Henteu kaci eta, ngadieukeun heula. Nyeri-nyeri moal beunang diubaran. Lajeun ketumpuran paeuh, penasaran. Mumpung urang keneh, mumpung urang can matian. Anu mere duit hatur nuhun aki keren. Henteu beunang ku diubaran. Aduh alah iya, tega teh teh.